Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Nuhun daramang mah. Abah oge Kang Kevin, alhamdulillah dina danget ayeuna aya hibar pangduan ti sadayana. Lami sono ka wargi-wargi sakali deui mugia urang salamina aya dina panangtayangan Allah Subhanahu wa taala. Kanca dangu ya aya yasana Ki Masram dina tahun 68-70 lah dongeng ieu mah salaresna. Mangga urang keureuy urang padar urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang nggone ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca abah wargi-wargi abah sakuliah dunya. Nyanggakeun kapincut ku Bandar Buntut yasana Ki Masram. Kamari teh kanca parantos dugi ka nya kulantaran eta rakyat jadi loba nu ruksak nu tara pasang oge kabawakeun ripuh da puguh duitna teu golang tea. Ceuk Haji Ahmad semu amekeun pisan nyaritana teh. Duit kadinya nya kanca mangga urang lajengkeun. Ari eta banarna teh urang mana tuh bah? Cek eti pangangguran nanya kitu. Nyawa ting urang mana? Ting urang meni. Teu apal abah ge. Geus lah, tong diomongkeun. Ngewa abah mah. Baleunghar pangintennya bah, ari Bandar Buntut mah. Tah we geuning seueur untungna. Cek Neng Eti bet katutuluyan. Da baleunghar oge moal jamuga. Moalana lah da meunang radang main teh. Mageus lah. Tong nanyakeun soal buntut. Ngewa abah mah. Komo. Bari boga minantu ka tukang buntut mah. Lah. Haram kacida. Ceuk Haji Ahmad siga nu bener-bener ngewana teh. Atuh Neng Eti ngan bati mesem. Da manehna oge memang tersepeun kana buntut-buntut teh. Santeuna atuh dan Neng Eti teh geus meunang didikan agama. Ngewana kana buntut teh sarua we jeung bapana. Hei. Keulaanan atuh bah. Ari abdi kedah salaki ka tukang buntut mah. Kujenting ka tukang ngarit we ceuk paribasana mah. Ceuk Eti bari rada baeud. Nya, kah dewe sing hati-hati. Ulah boga kawawuhan tukang buntut. Pilih lalaki anu bener-bener bager. Tur leket kana ibadah. Tah kanu kitu bapak mah. Doa pisan. Sanajan kanu sangsara oge. Teu naon Eti. Da milik mah nuturkeun. Ceuk Haji Ahmad bungaheun. Mireungeuh anakna boga kayakinan kitu teh. Bener ulah wawuhan jeung tukang buntut bisi urang kabawakeun goreng.
Cek Bu Haji mairan. Ya moal atuh Bu. Da abdi oge ngartos. Cek Neng Eti bari imut manis. Ya geus atuh, geura dahar kitu et. Duh da geura. Geus sadia bisa kabur tariis. Mohon. Kek Bu, abdi mah bade ka Jamika heula sakedap. Nu da mangke we wangsul ti Jamika. Rek naon atuh et? Jeung ka saha ka Jamika teh? Cek Haji Ahmad. Eta bade mesar sleting, Bah. Kena mengalami. Cek Neng Eti. Atuh. Ari dek bula beuli kitu mah ku kolotna teu dihalangan. Sabab harita teh Neng Eti dibaturan ku Nyi Amah sobatna. Kanca dangu sadayana. Harita teh bubuhan keur hade sorena. Puguh pasar malam Jamika teh kacida ramena. Loba jalma anu ngadon balanja, loba oge anu ngan saukur jalan-jalan pelesiran. Komo barudak ngora mah dina wanci kitu teh mani gerah. Sabab bisa ulin, bisa nempoan nu dontok. Malah dina sore harita teh Herman geus kaluar ti imahna. Kerung. Sora Honda dihirupan, geleyeung manehna kawetankeun. Maksudna rek pelesiran. Bet kabeneran Herman make jeung hayang eureun di Jamika. Teuing naon maksudna mah? Geus kitu meureun. Kudu panggih jeung nu geulis. Leok motorna dipengkolkeun ka jalan Jamika. Gerung. Motorna dihajakeun di gerung-gerung. Da ameh loba mojang anu kabandang. Sarengeh seuri, unggal nu neuteup diajak seuri. Mani asa gagah aing teu deungeun. Abong boga motor, mani olo-olo pisan. Reg eureun dihareupeun bioskop Jamika. Panona ngareretan gambar anu rapang hareupeunana. Tapi manehna teu ieu turun tina motorna. Da eta meureun ameh gagah katempona. Kabeneran Neng Eti jeung Nyi Amah ngaliwat ka hareupeun Herman. Atuh puguh we. Herman meuni gancang ngaliuk. Sakedapan panona olohok nempo Neng Eti. Nya teu rek kitu kumaha atuh. Nempo nu geulis mah. Saha pilalakieunana nu henteu kabandang ku ngagandeangna Neng Eti. Ari Neng Eti bet sarwana. Diteuteup ku nu kasep teh dadak-dadakan hatena ratug gegebegan. Surser sama rasa samar pola. Neng Eti ge ngareret. Tadina mah rek imut ngan asa-asa ngan hanya kal imutna henteu lepas. Tapi ngadon nambahan manis katempona teh ku Herman. Cek Herman ngadehem. Red Neng Eti ngareret kalawan teu sadar. Nyeh we imut. Puguh we. Herman beuki dugdeg. Aya niat rek nuturkeun, tapi kagok ku motor. Barang Neng Eti jeung Nyi Amah geus asup ka toko Siciang. Herman ngadagoan di sisi jalan. Red deui nempoan ka jero toko. Delila Neng Eti geus kaluar deui, lar ngaliwat ka hareupeun Herman. Keur kitu Herman imut. Bari pok nanya. Duaan wae yeuh. Nu ditanya teu ngajawab, ngan ukur ngareret bari imut. Imut nu mere isyarat sangkan Herman nuturkeun. Teu loba carita. Herman terus we ngukuntit Neng Eti ti kaanggangan. Bareng geus ngaliwatan pengkolan Jamika. Herman ngadeuketan
motorna ditungtun red kaneng eti nu direret ngelet dapuguh ku bogoh tea sedeng Nyi Amah mah teu pipilueun manehna ngan ukur nyigeng siga anu sieun satuluyna ngajakan buru-buru balik duaan wae yeuh cek Herman nanya deui Sumohon. tembel neng eti bari malengpeng ku kelet kamana mulihna neng cek Herman jadi sonagar geus ditembalan sakali teh terus nanya deui jeung beuki deukeut we ka neng eti Caket. tembel neng eti deui manehna oge sarua wani ngan can model nu sejen kawantu begerna oge beger mimiti kamana caket teh neng wartoskeun we atuh supados akang tiasa ngajajabkeun Sumohon eta kapalih kulon. Teu kedah ngarepotkeun teuing. Atuh da caket ieu sareng bilih janten gangguan ka salira. cek neng eti bari red deui neuteup henteu da akang mah cek Herman arap eueup Ya nuhun we atuh ari engkang kersa mah ngajajabkeun ka Jopong Butut. teu kedah nyarios kitu cek Herman geus kitu mah atuh beuki wani terus-terusan manehna nanya ku neng eti dilayanan dapuguh sarua bogohna sarua cintana sakola keneh neng Tos diren. oh nepangkeun atunya cek Herman reg ngarandeg geus kitu solongkrong ngajak sasalaman ku neng eti gancang ditarima kep dua leungeun patarema panon silih teuteub hate pada ngeleper dagdigdug dadak-dadakan bet kawas anu keuna ku aliran listrik Eti Sumiati. pokna bari imut Herman cek Herman manehna masih keneh pageuh nyekelan dengan neng eti kulantaran era ku Nyi Amah kapaksa we dilesotkeun terus malik sasalaman jeung Nyi Amah tebih keneh bumi teh Caket. Teu palih kulon sakedik. Biar aku teu terang. Ka Pak RT Omo. tembal neng eti oh sumun palih manaeun bumi Pak Omo cek Herman Palih kidul sakedik. Teu tebih deui ti bumina Pak RT mah. cek neng eti bet bungaheun kacida rek kaanjangan ku Herman teh gancangna carita kanca Herman jeung neng eti geus nepi ka imah ari Nyi Amah mah terus we balik deui tinggal manehna we duaan di luar tinggal rengkog arek asup asa-asa boh neng eti pribumi boh Herman anu rek nyemah sarua asa-asa ari Herman mah tina ku era sedeng neng eti sieun ku kolotna dumeh balik jeung lalaki tapi Haji Ahmad mah teu yeuh amek torojore kaluar bari jeung acan kenal ka Herman oge Haji Ahmad mani darehdeh maklum jelema nu geus nyaho kana tata krama geus sawajibna kasemah mah kudu daek narima geuning aya tamu mangga cari atuh cep kadieu kalebet cek Haji Ahmad bari neuteub ka Herman hatur nuhun Pak nepangkeun cek Herman bari jeung semu ngeleper reuwas
tina kutu nyangka kolot neng eti teh pantar haji sedang manehna jadi banar buntut bet asa pasalia pisan. Anak atuh kalebet cai-cai gara ari dilebet mah cek Haji Ahmad deui. Oh, nah tukang, mangga calik di leban. Cek neng eti semu-semu nu era ku bapana. Mangga. Cek Herman. Manehna teu nolak kana pangaku pribumi. Bari jeung era oge sup we Herman teh ka jero gek diuk hareupeun Haji Ahmad. Ari neng eti mah rada anggang. Ai, geuning aya tamu. Cek Bu Haji norojol keluar. Gancang Herman cengkat, selongkrong munjungan. Laku semu nu hormatna keran. Moal aya nu nyangka we lamun eta teh banar buntut, tukang nipu, tukang adu. Anu ti mana teh Ancep teh? Cek Haji Ahmad deui bari neuteub siga nu nyidik-nyidik. Ti paltilu abdi mah. Geuning kena sareng eti. Cek Haji Ahmad semu nu bungah dumeh we. Neng eti kekenalan jeung lalaki nu lungguh timpuh. Bari ngora keneh. Kalayan teu kokoboyan teu cara batur. Herman mah buukna pondok. Calana teu merecet teuing, nyopan pikaresepeun. Atuh puguh we Pak Haji jeung Bu Haji raresepeun pisan. Hatena bungah mun nepi Kang Hajadi teh. Nembe Pak kenal di jalan. Mung punten we da abdi teh sanes kumawantun. Nya ieu ge ngawantun-wantun we dongkap ka dieu tumarojog tanpa laratan. Mugi-mugi we Bapak sareng Ibu kersa ngamaklum. Ceuk Herman ngomongna mani andalemi. Atuh puguh we Bu Haji jeung Pak Haji beuki kataji. Sawangsulna. Bapak hatur nuhun. Rehna Encep tos kersa rurumpaheun kajobong butut. Kusakieu oge Bapak teh kalintang ngaraos bingahna. Ari ibu mah bingah we kasumpingan ku Encep teh. Kenal sareng pun anak muga-muga we teras duwi ka saterasna. Sifat nu jadi indung mah da kolotna. Nya tujuan we kana kahoyong putra. Dupi Encep. Ngadamel teh kana naon? Cek Bu Haji semu nu ngahatean. Manawi Bu. Da teu tangtos margi abdi mah tacan macakal nyalira. Ayeuna teh ngiring we ka pun paman sareng ka pun Bapak kana icalan barang-barang tina mesin. Aya mesin citak, mesin jahit. Nya sagala rupi we kumaha kapajenganana. Tembal Herman kapaksa we ngawadul. Dari terus terang mah najan jadi bandar tur loba duit oge tang tuh ku kolot-kolot nang eti dipikang ewa. Raos atunya ari calan mesin mah ageng batina. Cek Bu Haji. Saraos-saraosna we Bu. Kajongjonan teuing. Tos magrib geuning ieu teh Cep. Bilih bade netepan mah mangga we atuh. Urang di dieu sareng Bapak. Cek Haji Ahmad. Da memang harita teh geus manjing magrib. Jung Haji Ahmad nangtung. Ret neuteub heula ka Herman. Nu diteuteub rada geumpeur. Sabab manehna boro-boro bisa salat. Alif bingkeng ge teu apal. Kudu kumaha nyapeta. Era wirang mun nepi ka kaboker Rusia teh. Kumaha da teu bisa prak-prakanana. Ari teu nurut cilaka moal hasil meunangkeun neng eti. Mangga tuh Cep. Pilih bade netepan mah sareng apana. Cek Bu Haji. Ari Herman kalah kaculang cileung bingung pijawabeun. Mun Kang. Mangga atuh ku abdi dianteur.
Cek Neng Eti. Ter. Herman ngeleper. Komo ieu rek dianter ku Neng Eti. Rei. Beungeut na sepak. Da piraku. Ari kudu wirang mah. Mangga ieu, Cep, isi jangna ieu. Mangga ngewe tong isin-isin. Cek Bu Haji. Bari mikeun samping sarung ka Herman. Atuh kapaksa ku Herman tadi tampanan. Bari jeung rada bingung oge. Rapoe dipake. Geus kitu pok deui Neng Eti nyarita. Mangga atuh Kang, bilih bade wudu mah, ku abdi dijajabkeun ka jabana. Kalih mana kitu Et? Caket eta dipengker. Mangga atuh Kang, tu geuning bapa oge tos mulih. Cek Neng Eti bari ngareret ka bapana nu harita kakara balik tas wudu. Jajabkeun atuh Et. Cep teh bilih isineun. Cek Haji Ahmad bari sup ka kamar rek netepan. Herman geus teu bisa kumaha, kapaksa manehna nurut nuturkeun Neng Eti. Barang datang ka sumur. Herman ngarandeg. Manehna bingung. Sok sieun ditingali ku Neng Eti. Hariwang sok sieun kanyahoan modalna. Ari Neng Eti anggur neuteup. Pok deui nyarita. Bari rada ngalet. Mangga atuh Kang, kunaon akang teh sapertos nu isin pisan. Kumaha upami kabujang akhir? Eta akang masuk gemper upami aya nu ningalikeun teh. Komo ditingali ku Eti mah. Cek Herman bisa pisan mere alasanana teh. Paingan atuh akang teh. Ari gemperan mah. Mun mangga we atuh bade wudu mah. Da ku abdi oge moal diheureuyan. Cek Neng Eti. Mohon tapi ulah noongnya. Cek Herman. Moal atuh Kang. Abdi mah tara tuang toong. Cek Neng Eti bari ngabalieur imut. Sup Herman asup ka kamar mandi. Jebrod. Pantona dikoncikeun. Geus kitu ret kaluar. Tetela bunyi. Teu hariwang lamun aya nu noong. Terus ngocorkeun cai sina nerelek we kawas nu heueuh anu keur wudu. Padahal mah padu we masihan leungeun jeung beungeut. Keur kitu oge. Toleh culang cileung bari hate deg-degan. Dasar atuh nu teu boga elingan. Salat diheureuikeun teu nyaho matak dibenduan ku pangeran. Sanggeus rada lila Herman kaluar terus ka imah deui. Di dieu hatena beuki dagdigdug. Sieun salatna kasaksian ku Haji Ahmad jeung ku Neng Eti. Neng Eti gancang nuduhkeun kamarna. Nyaeta kamar anu teu dipantoan. Rada bunyi pedah aya reregan. Da lamun katebak angin mah nyingkab. Nya awas we mun nempo ka jero teh. Iya we di dieu Cep. Di kamar ieu yeuh. Cek Haji Ahmad bari nuduhkeun kamarna nu aya gigireunana. Mangga. Tembal Herman. Katara ngeleper ruy rei robah semuna. Tapi da geus kagok teh kapaksa manehna ka jero. Reregan di bebener. Geus kitu nangtung nying hareup ngulon. Biwir geger nyeman siga nu nyawe keur jajampean. Pribumi ngariung dariuk. Dak dumadak. Haji Ahmad kalebah dinya rek nyokot korek api anu ngagoler luhureun bupet. Nu aya digigireun lawang kamar pisan. Ari Herman puguh teu salat tea. Nempo Pak Haji Ahmad nyampeurkeun teh. Manehna dugdeg. Tapi gancang meunang akal. Harita keneh manehna dongko niru-niru nu keruku. Atuh direret ku Haji Ahmad oge siga we nu nya keur salat. Ku nempo kitu Haji Ahmad beuki gede we kepercayaan ka Herman. Cek pikirna oge. Nya cenah piminantueun teh lalaki nu nyaho kana agama.
Buktina sakitu kakaranganyang oge teu yeuh era dititah salat. Katempo pisan harita teh Herman keruku. Saha geura anu rek curiga. Haji Ahmad balik deui ke patengahan, gek diuk dina kursi urut tadi. Kop kana rokok, cekes. Tungtungna diduruk ku seuneu korek api. Pelenyun. Mani semu nikmateun pisan. Nyaan ibuna. Geuning si Encep teh biseun salat. Geura muasalah tangtu kana bag-bagan agamana oge moal bodo-bodo teuing. Resep ama mun boga minantu kan rupa kieu mah. Ceuk Haji Ahmad. Ya mohon apana? Ibu oge mani doa pisan. Bagja teuing eti boga salaki teh bakal kanu beunghar. Tur laket kana ibadahna. Tah kanu kieu kahayang ibu mah. Cek Bu Haji Mairan. Herman nu ngadengekeun mani beukah liang irungna. Atoh pedah dipuji bunga kacida. Dipuji ku inung Bapak Eti teh atuh. Sajabati eta geus nya tujuan. Tapi bari sanajan kitu oge hatena tetep boga keneh kahariwang. Nyaeta sok sieun kahareupna. Komo mun geus ngahiji meureun. Lamun dititah salat teh unggal poe kasaksian. Mun kitu pasti modalna kanyahoan. Duh. Kumaha atunya? Kitu cek pikir Herman. Dah. Keun wae lah. Asal ayeuna we hasil. Ari keur kahareup mah. Kumangke we. Letak naon aing diajar heula. Piraku dina waktu sabulan teu bisa-bisa. Beres lah. Kaparangkeun ka anak haji teh. Ceuk gerentes Herman. Antukna lain salat, kalah terus baceo. Nah nya lami-lami teuing si Encep teh. Tak kitu terus. Ceuk Bu Haji teu kebat. Sabab harita kontan Herman kaluar ti kamar. Semuna marah mai. Teu siga-siga nu boga dosa. Samping diudar terus ditilepan deui ku Neng Eti di tampanan. Sup dikana lomarikeun. Raos di dieu mah mani tariis oge halalegar. Cek Herman bari gek diuk deui. Saraos-raosna ge dijowong butut atuh Cep. Cek Haji Ahmad. Tidinya mah terus ngobrol ngalir ngidul. Sagala diobrolkeun. Ngan henteu we nyabit-nyabit buntut nalo mah. Da Herman hariwangeun sieun goreng balukarna. Herman ampir kajongjonan. Inget-inget soteh dumeh rek waktu Isya. Manehna sieun dititah salat deui. Atuh teu lila pamitan. Ku Pak Haji jeung ku Bu Haji diandeg. Tapi Herman maksa rek balik. Alasanna mah loba uruseun cenah. Sanggeus sasalaman Herman kaluar dijajabkeun ku Neng Eti. Samemeh indit ret heula neuteup mani anteb ka Neng Eti. Dibales ku imut pinuh pangirut. Iraha bade angkat teh ka dieu Kang. Cek Neng Eti bari ngagelenyu. Enjing oge tangtos ka dieu. Mung eta lah isin ku Pak Haji. Tebal Herman. Nangau isin sagala. Kitu nya Akang mah. Mani sapertos nu. Cek Neng Eti teu kebat. Sapertos nu kumaha. Cek Herman. Mohon sapertos nu teu nu teu taeun ka abdi. Cek Neng Eti maido. Teu taeun kumaha ari Eti. Mohon mani deging pisan Akang mah. Mege kenal mani tos bade ngantunkeun deui. Cek Neng Eti semu ogo pisan. Atuh wios we da pisah ge mung sakedap.
pan enjing ge akang gade deui. Akang ge da sami teu bentan we sareng Eti. Da kahoyong mah urang teh teras we pacaket. Nanging insyaallah kapayun mah urang tiasa dugi kanu dimaksud. Ceuk Herman. Oh, Kang. Abdi mah sok sieun we akang teh teu ka dieu deui. Hilap ke diri abdi. Padahal abdi mah tinggawitan pendak oge sareng akang. Abdi mah terus ngaraoskeun aya perasaan. Nu ku abdi karaosna teh dina leresan ieu mah. Panginten akang oge ngamaklum. Ceuk Neng Eti. Dasar awewe ayeuna wanter pisan. Padahal mah wawuh jeung Herman teh kakaraharita. Tapi wanterna kabina-bina sakitu anyaran ge geus wani ngedalkeun kana kaayaan hatena. Nya kitu deui Herman sarwana. Akang ge sami teu benten di sareng Eti. Nya nuhun we upami kitu mah eta nu kateda. Katambih deui Ibu Rama Eti teh geuning nyaluyuan. Gara-gara di Jamika bet jadi kateterasannya Mugi-mugi we atuh pangeran nang tayungan ngabulkeun kana sagala cita-cita sareng pamaksadan urang. Ceuk Herman. Bari ret deui neuteup. Kabeneran Neng Eti oge ngalieuk atuh trep dua teuteup paadu. Pada-pada nembongkeun katresnan hatena masing-masing. Kang Herman. Ceuk Neng Eti bari ngadeuketan. Kalawan teu sadar, leungeunna nyekelan leungeun Herman. Duanana ngeleper. Jajantung sarua ratug. Kawas aya nu ngadeuketan. Salaresna mah akang teh cinta ka Eti. Ceuk Herman semuha rosos. Kang Herman. Abdi. Kang Herman. Abdi ahbot kedah papisah sareng akang teh. Ya sing sabar we Da mung sawengi apaan enjing ge penak deui. Pada jam sabaraha akang ka dieu teh? Sonten rupina mah atosna magrib we. Antosan we nya. Kumaha upami urang nongton? Ceuk Herman ngajakan lalajo ka Neng Eti. Insyaallah Kang, manawi dibidian ku pun biang. Sareng pun Bapak. Tos lami abdi ge teu amengan. Tang tos lah dibidian geura. Ceuk Neng Eti. Da ieu teh tos wengi teuing nya. Akang aya keneh bujengeun. Kitu eta mah keun enjing akang nyamper ka dieu. Ceuk Herman bari celak we kana motorna gerung-gerung. Mesina dihirupan. Kang Herman, anjing ulah hilapnya. Ceuk Eti. Naon teh Et? Ceuk Herman nyela ngalieuk. Mun anjing teh ulah hilap. Moal atuh Et, antosan we. Telatna jam 7 lah. Bilih we akang hilap. Hanas we engke abdi ngantosan, akang teu aya sumping. Piraku deui atuh Et. Mangga atuh Et. Ceuk Herman bari manggut. Mangga Kang. Mugi sing salamet di jalan. Ceuk Neng Eti bari gerung-gerung suara motor digas geuleung we maju kakalerkeun. Herman gugupay ka Neng Eti. Dibales bari paroman marah mai semu bungah pisan. Sanggeus Herman jauh kakara Neng Eti ka imah deui. Geus balik Et. Ceuk Haji Ahmad. Parantos bah. Ya heueuh kajeun atuh. Ka dewenya sing bener-bener dina yang hareupanana. Dari abah jeung emak mah dua pisan mun Eti jadi kacep maman teh. Ceuk Ibu Haji.
Neng eti mah teu nemalan kalah terus we asup ka kamarna. Aduh kanca, cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ninggeto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di Hanjuang siang, teudeun di handeulem sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang samper deui. Hatur nuhun, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.